baheula ingat kuring zaman baheula bengkong tetangga kuring spikun nyunatan salah ngodok nya budak nu disunatan make samping bapana nu ngalahunnya make samping bapana teh eling memeh ngalahun budak ieu heula ai calana teu dipake deui da gula giru ai bengkong pikun salah ngodok bari berkah baheula mah nyunatan teh isuk-isuk jam 6 dihareupeun imah leres tatangga datang ngariung ustad jeung santri datang cek ustad ka bengkong siap pohon jang sok mulai marhaba ya nabi salam ai buak bapana nu gogoakan salah ngodok nyari ustad mah nu mingpin marhaba husnudon we alus sangka tandanya ka anak nu disunatan bapana nu gogoakan ngan lila-lila teu ngarti ai getih geus ku cerat-cerat ai budak teu ngarenyet-ngarenyet acan bahkan nu mungkin adu belajar bapakna ya aya naon kanyahoana mah geus beres paneuk teu kanana ragrag mending ngageblug kobra kacekek ikhtiaran daftar ti ayeuna aya duitna daftar ku duit can boga heulakeun daftar ka Allah da Allah nu gaduh Mekah Madinah Allah mah teu bosan dipentaan ku urang resepkeun Allah dipenta ku urang naon salahna tiap bada salat fardu urang daftar ka Allah Gusti nasibkeun abdi rezekian hoyong tiasa ibadah haji ngalaksanakeun rukun Islam nu kalima hoyong ziarah ka Rasulullah sok Allah mah resepkeun dipenta kitu nu boga Mekah Madinah lain jelema beunghar Allah nu boga terus seutik jelema beunghar can ka Mekah nepi ka ieu kadang-kadang maot ngajemput di heula manten bener sawah lega kebon lega kita ka Mekah buru-buru teh tenang maot manten tungtuna hartana diparabutkeun ku anak-anakna parasea akhirna teu manfaat teu maslahat teu bisa dipake ibadah bener harta nu manfaat teu bisa dipake ibadah sok ti ayeuna coba sing rajin maca surat Yasin hayang ka ditu hayang can dijabah keneh we 40 poe 40 penting surat Yasin dibaca tiap pada maghrib can dijabah tambah surat Waqiah masih keneh can dijabah surat Al-Hajj baca eta can nasib keneh we sok baca surat Madinah Bupet surat sawah surat kebon baca sing rajin eta macana nu enteng we jual geus ini daftar geus eueuh cenah sawah kitu boga pos ronda jual daripada dipake mabok pake ngaronda henteu pake mabok pake transit jual beli ganja awas mending jual jangan berangkatkeun RT oke itu balurah pos ronda jualan ya Allah ya Rabbana sing nasib amin ya Allah ya Rabban Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah untung jadi umat Islam laras cinta na Nabi ka urang jadi kemuliaan urang lamun teu aya cinta na Nabi urang jadi umat nu hina untung aya cinta na Kangjeng Nabi Muhammad kehebatna cinta Nabi ka urang ya Allah tiap manggil-manggil umatna Nabi nangis ketika rindu kepada umatnya Nabi nangis satu riwayat mengatakan Ibnu Muwaihibah radhiyallahu anhu ketika Ibnu Muwaihibah ngiring ziarah sareng Rasulullah ka Uhud jeung para sahabat sadayana uih ti Uhud Rasulullah saperjalanan eta nangis we di jalan sahabat rek naros teu wantun ibu teu wani ari teu naroskeun panasaran naon sababna Gusti Rasulullah nangis Ibnu Muwaihibah radhiyallahu anhu nu nyamperkeun wantun nyamperkeun naros assalamu alayka ya Rasulullah Rasul ngawal waalaikumsalam ya Ibnu Muwaihibah aya naon Muwaihibah justru abdi bade naroskeun Gusti naon sababna Gusti nangis Rasul ngawal ya Ibnu Muwaihibah istaqtu bi ummati Muwaihibah kaula sono ka umat kaula Muwaihibah kaget Gusti teu salah nguping abdi salira sono ka umat salira ari abdi ieu nu kempel ngiring ziarah sareng salira nah ari abdi ieu sanes umat salira saur Muwaihibah Rasul ngawaler la bal
antum ashabi, lain anjeun mah kabeh sahabat-sahabat kaula. Ya spesialna sahabat Rasulullah ya. Dimuliakeun ku Rasulullah. Nu dimaksud ku salira saha eta umat anu mana? Ku mulia-mulia teuing eta umat. Dugi ka Gusti nangis gara-gara sono ka eta jalmi. Jalmina di mana Gusti? Rasul ngawaler qaumun alladzina ya'tuna min ba'di yu'minuna bi wa lam yarani. Hiji kaum engke terakhir anu bakal datang saenggeus kaula teu aya. Eta jalma-jalma can pernah panggih jeung kaula, eta jalma-jalma can pernah ngadenge sora kaula, eta jalma-jalma can pernah ningali wajah kaula, tapi maranehanana iman, yakin, percaya, seneng, cinta, ngagungkeun ka kaula. Urang nu dimaksud ku Rasulullah SAW. Can pernah pendak jeung Rasulullah, can pernah ningali wajah Rasulullah, can pernah nguping suara Rasulullah, tapi kita selalu mencintai dan mengagungkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Urang geuning nu dipikasono ku Nabi teh. Moal hibah naros Gusti, abdi tiasa mendakan eta jalmi-jalmi anu mulya tiasa. Di mana? Engke di yaumil mahsyar. Aya ciri-cirina Gusti, aya saha? Hiji cirina umat nu dipikasono ku Kangjeng Nabi, umat anu resep ngahirupkeun sunnah Nabi. Jelema nu sok resep ngahirupkeun sunnah kaula. Mantak jaminanana hebat jelema nu ngahirupkeun sunnah Rasul. Man ahya sunnati inda fasadi ummati falahu mislu ajri syahidin. Barang siapa yang menghidupkan sunnahku di tengah-tengah umat yang rusak, maka pahalanya seperti pahala orang yang mati syahid. Jelema nu ngahirupkeun sunnah Rasul, man ahya sunnati inda fasadi ummati falahu mislu ajri syahidin. Di tengah-tengah tetangga masyarakat tersebut ngaji, urang mah tetap berangkat ke halangan, berangkat ke pengajian. Di tengah-tengah masyarakat tersebut tibra, urang mah udang tengah penting sujud minta ka Allah ngahirupkeun sunnah-sunnah Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi bade gitu bade. Termasuk panganten Rosad Ines keur ngahirupkeun sunnah Rasul ayeuna teh nikah. Terus teh nu mana ieu teh pangantenna nu mana? Rosad teh nu mana? Aya Rosad, kupingkeun Rosad. Ines mana Ines? Ulah papisah teh. Geus halal ieu. Ya Allah, alhamdulillah hadir keneh. Ieu karak nyambung. Sabab kuring diondang ku Mang Rasid titah mamatahan panganten. Nu di papatahanana aya alhamdulillah. Biasana lamun ceramah di pernikahan pangantenna eueuh. Ongkoh ngondang titah mamatahan panganten, nu di papatahanna eueuh. Anu di sanghareupan panganten kelas berat ya. Atuh ieu mah geus teu kudu di papatahan ieu mah geus palalin terngojay. Dari kelas terbang ya. Cuma kelas berat kabeh. Rosad. Rasid teh bangana Rosad. Rosad, Ines, anjeun keur ngalaksanakeun sunnah Rasulullah. Naon? Nikah. Dihirupkeun sunnah perintahna. Cuma nikah cek budak santri di Cipayung eta tah. Cipayung Ciomas. Aya pasantren nya Nurul Iman. Santren terus pasantren tahfidz Quran aya di dinya. Tuh, kiaina aya datang tuh. Elu. Gaul. Kiai Abdul Wadud tah. Kabegina udud Abdul Wadud aya CS im kuring jeung santri na milu ngabring tuh aya can laku eta kenangan eta aya nu geus hayang kawin bahkan coba nangtung hayang kawin buru-buru santri era langsung tunggu mudah-mudahan ibu sok telak bisa boga anak parawan nah gitu. Daripada dibikin ka kiai mending bikin ka santri gitu. Sok kiai mah bisa dicek kuno kolot. Kuringan moal insyaallah moal bebeja. Sieun aing. Sieun dicakar. Tah, kupingkan Rosad. Cek barudak santri di Cipayung. Oh, ti petir aya, petir ampera, petir nan tonggoh. Aya alhamdulillah.
Al Ustad Al Karboni, jadi panggilan Ustad Karbon. Serius ngaranna karbon tapi beungeutna halus kasep. Sok bisa ini perlu tah deketan. Sekarang diiklankan ku aing Ustad. Promosi kan geus boga anak 2 manehna mah. Ini oh cenah padahal kalau meureun. Amit-amit. Cek barudak santri cenah ibadah kabagi 3 kategori. Hiji aya ibadah nyeri, 2 aya ibadah capek, 3 aya ibadah nikmat. Hiji ibadah nyeri naon asep disunatan. Nyunatan teh ibadah perintah Allah, jang nyampurnakeun ibadah, jang nyampurnakeun salat supaya bisa suci, nyucikeun hadas leutik sabada kahampangan. Sabab geus disunatan mah gampang nyucikeun hadas leutikna, jang nyampurnakeun salat ka dituna. Beda budak can disunatan khawatir aya cai kahampangan nu nyangkrung dina jero kulit nu can diteuk-teuk. Manta kula mah pikir nu apik, budak lalaki nu can disunatan ulah waka dibawa ka masjid. Bisi di imah laki ngompol nu dikumbah luarna wungkul teh nyaho di jero kulit nu can diteuk-teuk can disundat aya cai kahampangan nu nyangkrung. Hayo digantian calanana wungkul digandong ku bapana dibawa ka masjid atuh rembes eta cai najis. Sok lalaborakan ulang nya. Lamun ngompol budak iih dibawa ke masjid kadang-kadang di imah teu dibelelkeun heula teu dikumbah jeroana. Luarna we unggul dicomotan. Awas ieu budak lalaki nu can disunatan ulah ka dibawa ke masjid mawa najis. Mantak eta jang nyunatan wajib nepi ka hukumna wajib. Sabab nyunatan rek nyampurnakeun perkara anu wajib ek dititah salat eta budak ka dituna. Supaya bersih supaya beres sah salatna. Gampang nyucikeun hadas leutikna. Ngan disunatan teh kategori ibadah nyeri. Nyeri kitu asep nyeri, buktina naon kapok. Itu hayang-hayang deui. Oh iya iyalah. Atuh disunatan nikmat Mang Rasid katagihan. Jeung Mang Rasid inget baheula disunatan nikmat disukan maneh kadek disunatan deui beak. Di Aceh teu kabagean. Bagian profilna unggul. Nyeri, udah baheula mah karasa nyerina disunatan da teh dokter sunat baheula mah nya. Leres Pak. Ayeuna aya dokter sunat budak disunatan bisa action. Nah sababna teu karasa nyeri da memehna disuntik heula. Pan baheula mah teh aya suntik. Budak teh diudag-udag sieun bahkan disunatan teh. Panghijau bengkong teh hayang mabet. Da make bengkong baheula mah nya. Budak kajebeng meh ngarongkong kan. Diudag-udag dikepung ku bengkong. Benang, rejeng, suntik baal, cekel, cibir, gesesel, jejeritan, budak depan. Heula, ingat kuring zaman baheula bengkong, tetangga kuring, spikun, nyunatan, salah ngodok. Nya budak nu disunatan make samping, bapana nu ngalahunnya make samping. Bapana teh eling, memeh ngalahun budak ieu heula. Ai calana teu dipake deui da gula giru. Ai bengkong pikun salah ngodok. Bari berkah baheula mah nyunatan teh isuk-isuk jam 6 dihareupeun imah leres. Tatangga datang ngariung, ustad jeung santri datang. Cek ustad ka bengkong siap nuhun jang sok mulai. Marhaba ya Nabi salam. Ai buak bapana nu gogoakan. Salah ngodok. Nyari ustad mah nu mingpin marhaba husnudon we alus sangka. Tandanya ka anak nu disunatan bapana nu gogoakan. Ngan lila-lila teu ngarti. Ai getih geus kucerat-acerat ai budak teu ngarenyet-ngarenyet acan. Bahkan nu mingkin adu belajar bapana ya aya naon. Kanyahoana mah geus beres. Paneuk teu kanana ragrag mending ngageblug. Kobra kacekek. Nyeri eta disunatan buktina kabok tapi sok sanajan nyeri jadi wajib nyunatan rek nyampurnakeun kewajiban ngalaksanakeun salat rek sujud ka Gusti Allah. Nu kadua aya ibadah capek naon ibadah haji capek toab ngurulingan Ka'bah hampir sajam setengah hentanya sok kakang haji bener teh hampir sajam setengah eta toab ngurulingan Ka'bah teh asa ipis dampal suku nincak halaman haram Masya Allah. Ditambah ku sa'i sofa marwah teh 400 meter bulak balik 7 balik 3 kilo kurang leuwih
komo nu tahun ayeuna dulu ulang diuji ku Allah keren ragrag ratusan nu maot katinggang besi anu beratna 270 ton kamari hajar deui kumina 2000 lebih anu maot diuji ku Allah umat Islam, disorot ke dunia. Raja Saudi tidak mampu memberikan pelayanan yang baik kepada jamaah, dituding spekulasi ayat teroris dialah di tempat panggalangan bawa gas air mata nu leutik disemprotkeun jemaah kalang kabut bari jutaan pada dedet atuh kalayakan aya anu ngomong gitu nu jelas teguran ti Gusti Allah, ujian teguran ka jalma nu munafik supaya kembali kana aturan Allah, ujian ka jalma nu iman kuat teh eta keimanan urang diuji kitu leres da seueur ujian hirup teh leres teh terutama jalma anu semakin kuat iman semakin tinggi semakin berat ujiannya. Mudah-mudahan sing syararahid amin ya Allah ya Rabban. Capek ibadah haji resikonya nyawa mantak rek nganterkeun anu arek ka Mekah percis mirip sedihna sarua jeung rek nganterkeun mayit sok aya mereka Mekah make pakaian serba bodas ihram ngaranna mayit bodas kain kafan boy mereka Mekah dicengcerikan nu maot dicengcerikan bener mereka Mekah didatangan halal bihalal Sri Hampura nu maot didatangan dilayan mereka Mekah diadanan di komatan nu maot diadanan di komatan mereka Mekah dialantirkeun ku tatangga dulur baya nu maot dianterkeun mereka Mekah naik pesawat nu maot naik pasaran eta pesawat pribadina pasaran Airlines leres nu nganterkeun ka Mekah teu milu naik pesawat teu boga paspor teu boga visa nu nganterkeun mayit milu naik pasaran henteu dasar yeuna mereka Mekah bakal menang pemeriksaan bandara tentang perlengkapan paspor visa kesehatan bagus pemeriksaan komplit alatnya hebat perlengkapan bagus paspornya asli nikmat bisa nyampe ke Mekah melihat Baitullah ketemu Baitullah nyampe ke Madinah bisa bertemu di makbarah Rasulullah SAW. Tapi lamun syaratna rocep pasporna palsu pisana teh aya wirang eta calon haji isuk-isuk dianterkeun ku tatangga salalemur ai magrib balik deui cek tatanggaan asa ku teh eta ka Mekah jalan mana cenah balik ya kitu deui mayit bakal berang pemeriksaan di mana di embarkasi kubur al-qabru awwalu manazilil akhirah kubur adalah pos pertama untuk menuju akhirat fa inna jaminhu fala ba'dahu aisan lamun alus perlengkapan anak bakal manggih alus ka dituna nikmat ketemu Allah dan Rasulullah tapi rocep perlengkapan anak maut teh kabul tobat terhirup loba dosa jeung maksiat rek ibadah dingkengke wae sementara maut datang teu bebeja heula cepret maut mawa dosa teu kabul tobat teu diterima iman Islam na ieu jelema hati-hati di pos pertama geus rocep riweuh kadituna bakal diwiwirang di yaumul mahsyar di hadapan Allah jeung Rasulna wirang naudzubillah min tuhnya diberes serius pan cicing kos nu heueuh halo nah akang telepon kang telepon poho deui ibadah haji ibadah capek taruhanna nyawa tapi teu aya nu pasti itu hayang ka ditu deh mudah-mudahan sing nararasib nu teu acan ya amin ya sing tiasa ningali Baitullah tiasa ibadah ngaroskeun nikmatna salat di ditu ngaroskeun nikmatna zikir di Mekah di Madinah ngaroskeun nikmatna maca shalawat di payunan Rasulullah amin ya Allah ya Rabban eta dibibita ku Nabi pan man zaroni ba'da wafati fa ka'annama zaroni fi hayati sing sajelema nu ziarah ka kaula sabada kaula wafat maka eta sarua jeung ziarah ka kaula waktu kaula hirup berarti orang ke Mekah apa ke Madinah lain jadi tamu Allah unggul tapi sekaligus menjadi tamunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hayang ka ditu hayang sing rajin nyuhunkeun ka Gusti sing aya dina nasib na dinasibkeun ku Gusti Allah pantes saeutik jelema li eueuh ragap teh aya dahar isuk teh sore bisa hajian aya ti mana we rezekina ku Allah didatangkeun leres kudu pede ka Allah
Allah nu maha segala-galana. Tetangga kuring yang Purwakarta imah reot dina bilik teu bisa masang listrik dan teu kabayar geus jadi haji ayeuna 2013. Da sababiahna boga anak parawan hiji-hijina dikawin ku aki-aki. Ku aki-akina beunghar, bos limbah. Tapi ka di Mekah indung bapana tuh nasib mah kitu. Geus jadi haji ayeuna. Hayang tarek ka Mekah hayang. Bikeun budak ka aki-aki. Tentu nama ke Mekah henteu we anak baca ruksa. Sing nasib amin. Nasib biasa ibadah haji, biasa umroh, biasa ziarah ka Rasulullah SAW. Nu katilu aya ibadah nu dibarengan ku nikmat langsung. Naon? Nikah. Rosad, Ines, nikmat nikah leres pisan, cocok jeung kalimatna bahwa nikah adalah ibadah nikmat. N-I-K-A-H N-na nikmat, I-na istuning, K-na karasa, A-na aduh, H-na hanete. Anjeun apal ayeuna bahwa nikah teh ibadah nikmat. Tolong setiap ada nikmat cepat syukuri. Emut aya pangandikana Syekh Tajuddin As-Subki dina Jamul Jawami dijelaskeun wasyukrul mun'imi wajibun bisyar'i. Syukur karena berbagai macam nikmat Allah eta wajib hukumna menurut syarak. Nikmat ibadah sunnah Rasul nikmat. Rekumat nikmat rekumat bungah jadi pengantin. Geus kasep di kasep geus gelis disandingkan di kursi pelaminan, dihiasi berbagai macam warna bunga berwarna-warni bunga. Bagaikan raja dan permaisuri sehari. Leres. Disindir kuno qasidah duhai senangnya pengantin baru. Dan lagu mah hidung. Di Karawang mangajawabna tolong ka kolong. Duduk bersanding bersenda gurau. Bagaikan raja dan permaisuri tersenyum simpul bagaikan bidadari. Duhai senangnya menjadi pengantin baru. Berarti mantan mantan artis kitimpling. Udah baheula mah lingkas dah kitimplingnya nah. Nu alat tageuleudeuh teh geuning bari jadul pukulan ge Allah variasi tak brung tak brung tak brung teh teh ceebah. Kecerekna cenunung. Penyanyi teh biipah. Lagu teh jauh tiadana yadana dan brung tak brung. Teres we balareuh we cokor. Kuring keur leutik sok lalajo aja heeh. Mana nu hajatan teh naon hiburanna kitimpling baheula mah. Ibu-ibu mereka sanggul geuning nya. Baheula mah tiung asal ngambay, belung pagede-gede, wedak pakandel-kandel. Baheula. Baju busana muslimah seragam baheula mah berukat. Seragamna teh nu barolong teh ning bajuna. Kali kutang sing ngeremat ning kadeuleu. Lagu teh jauh ya dana jeung Hamawi ya mis. Ingat engger leutik baheula. Eta kenangan Masya Allah tidak terlupakan budak ayeuna mah teh nyahoeun nu kitu. Leres teh. Kenangan da kaulinan ge Facebook Twitter baheula mah naon? Gatrik. Make awi teh ya gatrik galah baheula kumkum sajakum boy-boyan bebentengan kaulinan hayang boga mobil teu meuli mobilan ngeun tina awi neangan we senal nini aing di Jeunban. Bener baheula mobilan urut kaleng susu di Jeun mobilan baheula mah tapi kalapang diadu-adukeun jebret ruksak merek aing mah bapak aing nu nyieun deui riweuh adukeun deui ruksak merek deui baheula kaulinan teh da kitu baheula mah tradisional
dikencankeun aku polusi baheula mah leres teu kaulinan baheula rebana ge ieu murni keneh satepak-tepakna pak brung brung pak brung variasi leungit we eta datang we almanar jeung nasidaria mulai aya variasi kasida alatna bari lalutik loba geuning trak tung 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 beres dulu poe aing latihan eta tapi kamu muncrat teh cidu sadot teh capek aing gituan sing jelas lah sih layarna oh boleh nyawer ka aing Lugi terbana datang we cerawis hah oh mah di zamannya geus kolot teh marawis adi nama aca datang marawis geuning santrinya loba opak kayak gemblong emping ngecujur opak kayak gemblong emping ngecujur kena mangrasin opak eueuh ge atuh bolu yang masukkeun di ayeuna eta geus kana kana berkat deui teuing lagu teh nyara rampung subhanallah baheula kasidah teh seni-seni Islam udah jadi kenangan ngumpul ayeuna mah eueuh bener teu jeung deui baheula mah lamun ngawinkeun teh sok rame dihatamkeun Quran heula diarak panganten teh marawa obor nepi ka imam mapai lemur ka imam nu hajat teh kena panggung bari panggung dage make awi gombong terus daun kalapa dirawis-rawis kertas singgulan teh baheula bener teu bubuahan digantung-gantungkeun cau balalada eta teh baheula teh jang mubalik eta teh wah aing teu kabagean anu mah tinggal dua sing garantung bari laleutik sah nu miheulaan aing eta oh yang dipisahkeun aya sah nu ngomong atuh beda nu ngomongnya ngalingan ieu mah baheula masyaallah mantap bener-bener pergaulan barudak baheula masih kene alami tradisional datang we nu modern tina dorro ya durru mudirun modern sesat yang menyesatkan bener tingali akhlak barudak pengaruh ku abad-abad ayeuna di era goblogisasi ayeuna globalisasi salah era goblogisasi di zaman era penggoblogan masa kini gara-gara salah gaul salah lingkungan loba anak geus mulai ngalawan indung bapak loba murid wani ngalawan guru bener tingali murid teu diluluskeun diancam guruna zaman ayeuna sok siapa mun teu lulus pegat wae di jalan pan guruna merek lompat ka sakola deui laporan ke kepala sekolah kunaon guru aduh saya diancam mun teu lulus eta hayang teu gebugan kumaha tuh cari selamat aja dah guys lulus di handapna tulisan leutik secara terpaksa cenah kitu ustad guru garalak baheula mah kolot ngadukung oh emang ustad baheula teu garalak kamu masya Allah nyeun panyepret pecut anu tina awi anu tina hoe anu tina nyere teu bisa ngejah teu bisa nalar wujud kidam bako mendek balik ngaji ditalar heula wujud kidam bako muhalafatul rasul teu bisa buka leungeun cepret teu bisa ngejah cepret balik ka imah cek bapak kunaon si Asep cerik teu bisa ngejah pak ku ustad dijepret ditambahan ku bapak baheula ieu tara ngapalkeun ya ngarakeun kuring naha teh hanya kala aing laporan mun nyarek ditambahan atuh aing cerik we di kebon awi sorangan
Ayat teh kolot kitu ayeuna. Budak ngaji dijepret ku ustad ceurik ta budak balik kumaha cek kolotna eureun. Ustad galak kitu mah tong dituturkeun, pindah. Hasil moal ngaji gitu. Hasil moal lamun teu peurih moal jadi peurah, bener. Kunaon baheula jara dipeurah sabab peurih didikan ti indung jeung di bapa, didikan ti para ulama pareurih tapi jara peurah baheula mah. Dijepret ku ustad, dijepret ku guru, indung bapa ngadukung.